Nya teh jeung ngopi euy keur gigitaran kieu. Puguh atuh. Aing teu boga duit gitu. Wae duit teu? Eueuh puguh ge. Made? Sarua pan. Aing harasieun kabeh. Punten. Mangga. Mangga ah. Bade aya naon ang pergi naon? Bilih bade yang ngalebetan sumbangan. Tah tingali geura sok cek. Heula. Ah saikhlasna wae. Tah kanggo pembangunan naon eta heuk madrasah? Uhun di Cirukem. Hah? Oh Cirukem, Cirukem. Jauh pisan. Oh, jauh atuh abi pan tebih. Wah, geus loba ang tah. Ieu geus kanging seueur nya. Mimin 60. Abdullah. Abdullah Salawe. Oh, atos seueur ya alhamdulillah ya. Aya meureun wa aya. Yo, mending keneh reureuh ayeuna mending keneh ngopi heula meser kopi. Yo, teu nyenak acis karu. Rokok teu aya. Sonten, rokok mah gaduh, aya rokok mah. On. Lah tuh mentahana wae jeung meser kopi mah nya. Aya Kang di mana Kang? Ih, abi puguh ti kota Cirukem, terang. Atuh jauhan ka dieu. Geus menang duit lah banyak. Iya, aya atos mah tah alhamdulillah. Yo, mending keneh ngopi heula meser super atuh geus pan ieu geus kanging seueur ieu. Warung atos kutu. Mana mau ngadu? Aya tah, nitah ka budak tah. San, San, di San. Pangmeserkeun rokok cenah. Naon, Pak? Tah ieu si Aang cenah meser rokok teh jeung kopi. Ya atuh ya meser. Rokok naon? Rokok super sabungkus. Dua bungkus we, dua bungkus. Dua bungkus kopina we si anak. Oh. Oh, gitu. Tuh, alhamdulillah geus menang seueur nya. Oh, ya moal moal lebetan moal. Lain teh hoyong abi teh pan ayeuna teh nuju henteu damel pisan abi teh. Abi mah komo, abi mah nuju paila. Yo, nuhun rokona nya. Atuh nuhun abi mah uih da bumina jauh geuning nya. Tos sonten ya. Uih heula. Ya atuh nuhun nya. Nuhun. Nuhun pisan nya, mohon. Kela ira abi tos damel abi nyumbang. Diantos nuhun. Nuhun. Yo, nuhun. Yo. Aduh, aing apes mere duit 40.000 deui. Jadi kalah aing ku nombokan aing kalah dipajak. Ah, aing geus kieu nyeburit aduh. Anjay.